Assalamualaikum sampurasun. Urang pendak deui di kana Sunda, tempat diajar nyarios Sunda. Ayeuna urang dongeng kuya jeung kica-kica. Sok golosor. Dina hiji leuweung aya kica-kica anu bebetah hirup di dinya sakula warga. Karena ge leuweung geledegan, penting pasti poek mongkleng buta rata. Mah naha geuning di dieu teh poek-poek teuing ceuk anak kica-kica ka indungna. Indungnya bijaksana jeung sopan. Terus manehna ngajawab, "Nih keur naon urang hirup di dunya atuh ari mun lain keur nyaangan alam mah. Coba wae awak teh urungkeun atuh meh caang. Salian ti nyaangan keur urang sorangan, urang bisa nyaangan batur oge." Di tempat sajana di sisi walungan aya sorombongan kuya nu keur balake cerakan jeung heureuy. Kabeneran anak kica-kica teh keur arurin di dinya oge. Berhiber tina tangka jukut nu hiji kana tangka jukut nu sajana. Nempok kayaan kitu kuya boga rasa mokaha. Nempok kica-kica anu laleutik kitu terus kemaranehan diudag nepi ka jauh nepi ka jero leuweung. Anak kica-kica teh atuh gempeur apung-apungan, tapi kulantaran masih laleutik keneh diajar hiber ge kakara, maranehna teu bisa ngapung luhur. Ukur bisa gegeleberan dina sela-sela cukut. Manehna gempeur pisan diudag ku kuya anu sakitu gedena. Mun heug beunang pasti hirupna tamat dihakan kuya. Indung Bapak kica-kica nyanggupan peuting eta rek ngontrog cenah. Padahal sabenerna mah lain, tapi rek ngenalkeun anak manehna jeung kuya meh wawuh bisa hirup sauyunan di eta leuweung. Sanggeus peuting beral maranehna ngajugjug ka sisi walungan tempat anu matuhna anak kuya tadi. Barang nepi ka tempat nu dituju, ayeuna kuya nu malik gempeur. Nempot cika-cika datang mawa obor, beretek maranehna lumpat munculkeun maneh ka walungan. Kica-kica kukurilingan eangan kuya anu weuh hiji-hiji acan. Sanggeus mastikeun areueuh di dinya manehna balik deui ka imahna nu aya di tengah leuweung. Janji isukan manehna rek datang deui. Isukna aya hiji jalma nu nguseup di eta walungan. Bari udud manehna diuk di luhureun batu anu handapna aya imah kuya tadi. Lung kuntungna nu geus pondok dialungkeun ka handap. Kulantaran ninggang kana kararas atuh seuneuna ngabebela nepi ka imah kuya ngilu ka duruk. Kulantaran kasieun kuya can baralik ka imahna anu aya di handapeun batu. Tapi geus lila maranehna balik deui ka dinya. Ngan manehna reuwas nempo imahna geus kaduruk ciga nama babales ti kica-kica anu diudag-udag tadi. Sakabeh kuya nu aya di dinya ngarasa kaancam hirupna diudag-udag ku kica-kica anu mamawa obor. Manehna ngabadamikeun kumaha carana meh bisa aman tina serangan kica-kica. Kulantaran awakna lemoy jeung lelet, manehna mikir kumaha carana ameh imah manehna aman. Geus kitu manehna silih bantuan nyen imah anu laleutik anu asup saurang-saurang. Geus kitu manehna ngarasa aman. Lamun aya gangguan manehna tinggal ngajleng ka warungan jeung dibawa jeung imahna meh teu kaduruk. Ada beberapa kata yang tak lazim dalam cerita ini. Pertama, leuweung geledegan, artinya hutan rimba. Yang kedua, poek mongkleng buta rata, artinya gelap gulita. Kemudian ngontrog itu adalah mendatangi untuk melawan. Dan satu lagi adalah kararas. Kararas itu adalah daun pisang yang mengering di pohon karena kepanasan.
sakitu hatur nuhun.